Keur naon dia ngomen we motor. Puguh labuh Bi, bieu tadi dinya anjir ti kosewad leueur. Tuh, ningali barabak kieu tuh. Tuh. Mantak ge mawa motor ulah sikeun kasurupan geura. Cicing Bi. Bau. Isuk deui we lamun rek nyarekan isuk deui pan kakarek ge labuh urang teh. Wah, teh. Rek ka meni deui gaya kieu. Eh curiga anjir, curiga rek ngaublag aing bi aing mah. Eh ka kota bibi anter hayu ye. Naon ka kota anjir geus nitah kasih geju lah. Jig, da ieu motor lagi can hirup. Ah, heueuh atuh. Jeung mantak ge geura ari mawa motor papatah ge. Alon-alon asal klakson. Anjir. Kelakon Bi, kelakon, lain klakson. Eh, Ora geus ganti deh. Tiba heula ge kitu. Geus buru, si keburu hujan. Atuh lah. Ya, si gejo di imah. Alon-alon asal klakson. Lain a, asa meuni panas kieu nya hawa teh. Oh, puguh. Usum halodo Bi, matahari deket meureunnan. Mata kurang dilelek mong ge hararudang anjir. Heuh bibi oge kasur teh kabanjur tuluy dipoe, da eta mi langsung garing. Aslina? Heeh. Ayeuna moe korong ge garing cenah jadinya. Heeh, tapi asa lain aya mah panasna eung. Lain kumaha? Beda jeung sasari da eta kat kadompet-dompet ge milu garing geura a. Kalau curhat nih. Bi, arek halodo nya arek musim hujan anger dompet mah garing Bi. Aslina. Ya, guys. Lupa aja. A, isuk aya ka mana? Oh, moal ka mana gua gitu. Anter bibi yuk ka Ciamis ek COD-an jeung orang Tasik. Anjir. Kaya aja. COD-an anjir bibi aing jo. Berat duit sih geunakeun. Heeh, Hayu Bi. Hayu. COD-an naon nih Bibi? Ek COD-an sawah. Anjing. Dan kadar saeutik geura a. Kadar 10 tumbak. Tapi pan sawah Bi. Sawah eta COD-an cenah anjir. 10 tumbak. Lamun 10 emer ka hartos. Ieu mah pan sawah 10 tumbak baru sabaraha aduh anjir ngageblek kebayang baru dipanggul ku urang Tasik berenannya ka Ciamisnya. Heeh. Terus urang ke kudu manggul ka dieu sawah. Gejul anter we ku maneh kayaknya gejul. Oh siap Bi, eh kira mangkatna. Isuk. Kada pieu duiteun mah. Heeh, hayu anternya. Aing dinya. Nu borong jeung nu ebah nyambung. Ngariung di dinya tata tata eta. Ajar jai. Hareudang anjing. Kuat eta. Naon nih mang? Lain pokoknya mang teh dengan batu ali ieu teh lo. Batu ali. Heeh, nu biasa dipake tuh wah. Murah mah. Murah mangkaning jimat ieu eta teh. Jimat naon? Ubar kabuhulan. Di dieu deui leungitna anjir. Ya. Iraha leungitna amah. Tadi. Tadi. Heeh, keur ngarit di kebon. Dia kela cing dia. Ya. Batu ali amang teh leungit. Heeh. Tadi leungitna. Tadi di kebon keur ngarit. Nya. Terus amang naon maksudna neangan di dieu, hah? Atuh dari kebon mah bala atuh lo. Hese mah kapanggih. Di dieu mah caang sugan kapanggih. Serempak anjir ripuh ieu anjir. Mang cek orang mah daripada neangan batu ali nya. Ya, batu ali mah geus pasti bakalan balik sorangan. Da apaleun geus lila pan dipakena ku amang. Lila. Heeh, geus apaleun berarti imah amang ge balik sorangan. Cek orang mah amang ieu fotokopi KTP jeung KK. Urang init ayeuna mah ka Bogor, urang dianteur. Ya guys ya. Ieu nih langsung dibawa ka itu, ieu mah geus parna ieu mah. Sok uruskeun jeung eta na teh KTP na jeung. Uruskeun sok. Ke batu ali mah ke aya. Ya. Parah anjing. Ampun teuing boga amang. Bi, sudah ya tuh. Eueuh jai keur poli. Ini itu motorna aya. Milu jeung si Ace teu mawa motor. Pinjem atuh motor si Uda Bi. Oh jeung cokot tuh ka tukang deui mah kunci pantona. Nya tuh. Dina naon Bi? Eta naluhureun kulkas nu 3 pintu geuning jai. Oh. Iya lain Bi anu gantungan kuncina kelotok munding. Lain eta mah jai kunci mobil Alphard. Oh iya lain anu gantungan kuncina ke Hello Kitty. Lain eta mah jai kunci mobil Pajero Sport. Di mana tuh eueuh? Lah tukang TV anu 75 in geuning. Oh. Eueuh Bi. Oh di kamar bibi nu make AC nih. Heeh. Ni genjeleng teh ieu ampur nepin ka ear salemur. Gandeng geura ayo lah. Naon atuh? Ulah panas tetangga. Memanas tetangga cenah ieu. Tapi heeh. Heeh guys. Ya. Bibi aing mah bisa diandalkeun jeung mamanas tetangga mah. Ya, jadi ieu teh judulna tutorial mamanas tetangga. Gitu nya. Sok tiasa dipraktekeun dijamin tetangga kahuruan. Ya. Sok. Gas. Lain mak ye, si Bibi teh pan rek aya perlombaan. Oh. PKK lomba nyanyi, cing ajarkeun atuh ku mama cenah, mama mah jagona cenah no nyanyi mah. Nya atuh da urang geus manukna atuh nyanyi mah. Manukna, Nya, manuk naon, manuk piit. Nah manuk piit ieu mah. Kira-kira urang sirah botak ieu mah aneh. Aja aing manuk piit cemenol. Heeh, apal urang ge manuk piit. Ahli na kehed teh. Oh, ahlina. Ahlina bi. Sok lagu, nah tuh lagu naon sok bir hayang lagu. Sugan kahayang dinya naon laguna? Eta hayang lagu bayanganmu geuning. Oh, Epita Mala. Ah, heueuh, Kecil atuh kecil, nu kitu mah kecil. Kecil cenah sok geura kumaha kumaha contohna sok. Lagu-lagu naon tadi teh? Bayanganmu. Bayanganmu. Heeh. Tapi rek ngaregepkeun. Nya sok. Ayeuna. Isuk mun teu hujan, ih meni lila. Yeuh, kupingkeun. Ulah ngerakeun kade mun dites ku mama. Dimanapun ada bayanganmu. Awal. Dimanapun ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Edan. Sok, kumaha atuh? Edan nya. Nah, bet edan. Alus maksudna. Oh, alus. Nya nya tuh. Teu nyangka mama bisa. Marukan. Pernah juara. Pernah juara? Kahiji. Juara naon? Juara lomba nyanyi. Ngan sorangan pesertana urang hungkul. Aing curiga jeung mama ieu mah. Naon teh juara lomba balap karung cai. Nu di jerona aya orayan geuningan. Modar aing mah sia teh. Uing teh juara kahiji, ngan cek urangnya pesertana hiji-hijina urang. Oh, oh saingan we. Oh, saingan. Ya, oh kahiji urang mah. Besok deui atuh deui kumaha? Sok. Di mana? Sok Bi. Bareng. Sok. Dimanapun ada bayanganmu. Kurang kurang kieu tah. Oh. Sing aya. Oh. Tina muna. Heeh. Sok. Dimanapun ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Tah kitu sok. Oh, aduh, Sok. Iya kelasnya. Sing kekasihku tuh sing barengnya. Sing bareng. Sing bareng. Heeh. Sing alus, sing alus. Kekasihku. Sing rem, sing Siap, pakar siap, rem teh. siap. Sok. Sok, bareng. Heeh. 1, 2, 3. Di mana? Nah, kemanapun, dimanapun. Oh, dimanapun. Sok. Nu kadua kemanapun. Heeh. Sok. Dimanapun ada bayanganmu, dimanapun ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Semuanya bareng. Semuanya bareng. Eh, itu tah bareng cenah. Kurang keneh, kurang keneh, Naon? kurang bareng. Ieu kaluhur, ieu kahanap kumaha ieu teh? Kurang. Oh, kurang kumaha, kurang kumaha, kurang ngerem kumaha. Jadi ngerem teh sing Cek urang sing pakem nya mana. Repi Oh, sing capek urang teh ngajarkeun capek digaji henteu ah. Oh, sok Aing atuh sok, pisan, sok ah. contohan deui sakali deui. Ya, sok. Dimanapun ada bayanganmu. Oh. Tah sing alus. Pas di dinya na teh. Heeh. Jadi sing aya ombak air geuning. Heeh, heeh. Sok. Cengkloknya. Sok dites urang. Mimitian teh ngomong. Gusti nu agung. Oh, itu kata-kata nabi ya, kata-kata politik. Dimanapun Dimanapun ada bayanganmu. Ulah aya buntutan. Nah, aya buntutan. Nah, ada lain monyet tuh. Nah, monyet. Ya, dimanapun ada bayanganmu. Gitu. Oh. Tah, anjir pinter euy. Pinter, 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 oh. Pinter kaki. Tuh dia. Ya, Dwi. Naon? Ngalagu, maneh teh ngalagu. Lagu. Di mana? Heeh. Eh, salah aing ngomong. Sok. Sing bener nyanyi. Oh, sok. Sok. Dimanapun. Nah, kumaha kumaha deui maneh. Sok. Nah, kah kasuk sok sok sok. Oh, bibi. Nya bibi nyanyi. Oh, sok. Astagfirullahaladzim. Ayeuna. Oh, heeh. Dicontohan heula atuh. Contohan atuh heula aki-aki. Ayeuna, Contohan, Bi. contohan heula, contohan heula bisa poho teh. Dimanapun ada bayanganmu. Banget ya ini yang mopokan kayak Dimanapun ada bayanganmu. Di semua waktuku ada bayangmu. Barang kekasihku. Oh, Aduh, marukan kuma. Juara cek aing teh hiji sok kieu. Juara cenah. Sok. Sok. Ulah seuri. Guys, bara seuri. Astagfirullah. Engke yo yo apa apa ya. Iya nama mah Sing balik nyanyi nama eh. Sete sing balik. Moal geus geus moal. Aing teh kurang kumaha beda. Sing beda kurang. Sok. Sok gandeng. Sok. Kiro. Sok. Dimanapun ada bayanganmu. Ah, benar. Benar, benar. Terus terus. Terus terus. Dimanapun ada bayanganmu. Di semua waktuku ada bayangmu. Kekasihku. Ah. Sainginan. Cari tanah mah teh dipanjangkeun, sia teh ulah dibenerkeun maneh mas. Sing panjang. Oh, bibi mah sing panjang. Sing panjang. Inu pendek mah ieu. Oh, nu pendek mah urang backing vokal gitu Ieu, maksudna. dirinya mah panjang. Nah, piluun pisan. Berapa meter panjang, Mak? Henteu panjang maksud ah gitu maksudna lain meteran bi lain. Ieu kumaha ieu? Ngagecelek ieu. Kumaha ieu teh? Ieu dipanjang kana meteran siapa? Teh teh beres moal lur euy. Aduh, aing capek aing. Capek jeung nu rarempak ieu mah nya. Dimanapun. Ulah miluan ceurik aing pusing itu ceurik teh. Dimanapun. Oh, ceurik teh teh. Lain jengkel. Oh, jengkel sudah teh. Dimanapun ada bayanganmu. Geus teu kuat nafsu aing. Dimanapun ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Sok. Ai ieu kumaha? Pan ieu mah kudu panjang. Apaan contoh eta mah sih ieu mah anger panjang. Oh, anger ieu mah. Sok, panjang. Ada kudu dicontohan atuh Sok. panjang ge meureun. Contohan teh nyaho Heuh. panjang. Kekasihku. Oh, bener bener sih ieu mah. Benernya. Pan awewe eta mah. Oh, awewe. Tapi bener. Heuh, nya. Dimanapun Bisa, aing. ada bayanganmu, dimanapun sih ada ogohannya ya. Dimanapun ada bayang. Ih, mana hayang naro anjir banget ya. Ada bayang kekasihku. Lieur nya. Lieur aing ngeunah mah. Diajarkeun lagi ini. Beungeut, beungeutna geuleuh. Geuleuh beungeutna yeuh ah balik biah.